Teater Sunda Kiwari mintonkeun salah sahiji lalakon kahirupan urang Sunda jaman Bihari anu hirupna nunggeulis satotas ditinggalkeun kulawargana. Alatan jadi korban dina sajumlah ngaririceuan politik. Eta lalakon anu ditulis ku pangarang kahot Wahyu Wibisana teh dipintonkeun pikeun ngawangun karakter para nonoman ngoning nyangharepan kahirupan politik jaman Kiwari anu hawana semu-semu haneut. Warebo kapeutingnakeun di gedung pertunjukan Rumentang Siang Kota Bandung haneuteun didaregdeg ku Inohong Katut Nonoman. Eta Inohong Katut Nonoman teh tarenget naker ngabandungan pintonan teater lalakon Tong Geret Banen anu dikokolakeun ku Teater Sunda Kiwari dina milangkalana anu ka-44. Tong Geret Banen medar lalakon Aki Jamhari anu nunggeulis satutas kulawargana jadi korban ricuan politik timimiti jaman Romusa G30S PKI tapi ka gorombolan DITII. Nasib anu sakitu pait teh cek Aki Jamhari mah mangrupa kasalahan dirina anu ngarempak pacaduan. Salah saurang incuna bet maehan Tong Geret Banen anu jadi pacaduan ti karuhuna. Eta lalakon ngahaja dipintonkeun pikeun ngawangun karakter sakumna nonoman enggoning yang harepan kahirupan politik jaman Kiwari anu semu haneut. Barobeda tina politik ulah tepi ka ngabuburak beungkeutan NKRI. Sakumaha anu ditembrakeun ku pupuhu Teater Sunda Kiwari Dadi P. Danu Subrata. Itu kegiatan ulang tahun ieu nya anu ka-44 tadi kan patarasan abdi teh ngangkat naon eta anu periyogi diuningakeun ka publik di kitu. Ngayakeun naon teh meratoskeun kana ngayakeun milangkala teh ya salah sawios kanggo mamihan sumangat para kawakna. Aja ngari sadi dinten atau napi unggal waktu pagelaran mah tantos nggak bantu naskah-naskah nu aya ajen moral na pamuhalan pisan grup teater ngan kur engkelak-engkelakan di panggung bae oh pati pastina naon samareng bawana kamari di payung nganggap punden-punden muta rempag naskah Kang Hidayat Surya Laga esensina aja nuli mah hatibatan inten nyata jelema nu asih deudeuh tur hormatilah tur jadi indung bapana jeung daek tutulung kalian ikhlas. Ya tetep punen-punen rempak tadi itu nak berbet. Itu kejadian di Panti Jompo, anu dipikeun ku anakna. Pala ceuri kitu teh sakola teh mereka itu. Salah sawiya sehat teh nyata justru ngatik beras moral bangsa. Kanggo ya saya lah mayunan kondisi zaman-zaman ayeuna kana. Tah anu jadi patarosan oge kunaon ngangkat Tong Geret Banen gitu kan anu aya patalina mureun siga gaduh kasang tukang rada politisi sekedik atau apa? Nah, Tong Geret Banen naskah Kang Wahyu, warna juga Kang Wahyu jero pisan. Nah, di antara bisa peret-peretnya nyeritakan yang pantrangan maehan Tong Geret Banen. Jadi kejadian-kejadian di nama itu teh kulantaran maehan Tong Geret. Gitu. Kejadian lawan di nama masa-masa orang, mana kondisi negara anu hari teker. Temernah gitu kasus iya gitu ayo dirincik ke di tong-tong gitu ya agar gitu. Masalah-masalah anu sim kuring tuh in anak habis para rai gitu. Si iya payah ke zaman anu si iya payah ke zaman sorang iya payah ke zaman anu payah nanti terus ditale kuring payah di zaman anu tuh lamun eta si anak kuring jadi bukan anak jadi insinyur jadi iya terus kelantaran kejadian anu nulis harus ada yang mau nyata berada di Umar Malia kalau gue nyanyi lah dia situ bisa gedingin eta salah seorang Inohong anu oge pangaping Teater Sunda Kiwari Uu Rukmana ngeceskin jeng lengan kahirupan teater teh kawilang penting pikeun kahirupan urang sapopoe utamana real contoh kahirupan anu bisa dijadikan bahan pientengen dengan akitulah Tersan Nusanes aya peran anu ageung teu ka eksistensi Teater Sunda Kiwari ieu karena kahirupan masyarakat utamina masyarakat Sunda gitu dina nya atuh pokona dina lalakon-lalakon bisa sampekeun contoh kahirupan dina lalakon-lalakon Teater Sunda Kiwari atuh lalakon
kehidupan manusia ini udah ngalamun bahula wae misalkan ngalamun lalakon anu buhun lalakon zaman Prabu Siliwangi itu bakal lakon kehidupan kan oke tapi kan jadi contoh tentu nanti pada akhirnya kan tongeret panen dina pamungkas saya di Allah antara manusia jeung boga anak jeung gaduhna bebas atau hayang nempa kan tapi da di dieuna ge Kang Wahyu bahwa kuhara luhurna ada ajen Kang Wahyu nya jadi geus bisa jadi contoh keur kahareup atawa keur situasi ayeuna dina situasi ayeuna nagara keur aneh pisan ayeuna bisa jadi contoh terus kumaha urang kaluar tina alam anu pika eruasna atawa pika leureun atawa pika resepeun itu teh tiasa janten hiji media pendidikan gitu nya ieu teh kanggo ngabentuk karakter para remaja gitu. Nah anu paling hese muka alaman ku agak enak kunaon nagara ku kieu karakter manusia teu aya dina ada karakter Sunda. Akang minang nulisnya koran karakter Sunda mah nu paling enteng mah sebenarnya mah sageur bager bener pinter wanter eta karakter Sunda tah. Tah eta da kabeh oge aman eusi-eusi teater Sunda Kiwari mah nama meng parti di inya cek Akang ayeuna karakter Sunda gorengna aya aing-aingan memang teu kompakna Sunda kulantaran karakter Sunda anu goreng teh aing-aingan. Disagedengan eta, sawatara nonoman anu lalajo eta pintonan teater ngerasa kajojo turtareus kana ajen inajen anu nyangkaruk dina eta pindangan. Sementara tadi sama rantus nonton pertunjukan Tomen Menen, abis ngerumah segede gitu ya, nyangkaruk pas ngalangin orang segede kebetulinan ucapin tangan ini. Sutradara tiasa pada waktu pertunjukan gitu teh hirup gitu jantan teh bisa lebet kan ngerasa lebet pisan kan cari tanah. Iwan M. Ridwan, Bandung TV.